man qala li ustadihi lima kulantaran dinaonkeun diwaqafkeun pake hak zakat. Man qala li ustadihi lima sajalma ngomong ka guruna wali bertanya kenapa make kudu kieu. Da eta teh eta jalma wali ngomong kitu ngadebat deureun nyalahkeun anu jadi guru moal bagja. Na'udzubillahi minzalik. Ulah wali berseberangan yang menjadi guru. Kudu penuh takwir, kudu penuh daulat, kudu sumundau mereka harti-teka harti arahan menjadi guru, kudu diterima.